Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Alhamdulillah urang sasarengan bil barakah ngadaras ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ngalangkungan karangan salah salios kitab anu dikarang ku musonif tentang sunat ngangkat panangan dua. Bismillahirrohmanirrohim. Paslun yusanu raf'ul yadaini. Dina ieu pasal teh bade ngajelaskeun tentang disunatkeunana ngangkat panangan dua. Janten para mustamiin wal mustamiat biasa ku urang ka raoskeun kabayang di mana urang netepan sunat atanapi netepan fardu urang teh asa ngangkat panangan dua nya. Anu karaos pisan dina waktu pertama takbiratul ihram saparantos usolli. Nah, dina takbiratul ihram ngangkat panangan dua na hukumanana sunat, ngucapkeun Allahu akbarna hukumanana wajib. Margi para mustamiin wal mustamiat eta teh kalebat rukun qauliyah. Allahu akbarna teh ngucapkeun Allahu akbarna kalebatkeun rukun qauliyah. Janten ku urang sadayana nitip ngucapkeunana sing sae diusahakeun kedah kadangu ku cepil nyalira. Kanggo makmum upami kanggo imamah ditambihan pasunatan teh deui kedah kadangu ku jamaah atanapi ku para makmum ngucapkeun Allahu akbar teh. Anu salajengna nomor kaduana wa inda ruku'i sareng dina nalika ruku. Uninga sadayana tangtos uninga. Nah, jadi biasana urang tara ngangkat panangan heula di nalika bade ruku teh ayeuna mah dibiasakeun margi eta teh sunat hukumanana tambih pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang kedah rajin kana pasunatan teh nya dina perihal netepan fardu aya rukun aya sunat. Rukun heula sampurnakeun teras engke sunatna nuturkeun. Nah, insyaallah supados urang seueur harta banda jaga di akhirat. Nah, itu salah sabiosna. Nu kadua teh namanya indah ruku'i dina nalika ruku. Wa indal i'tidali salajengna dina nalika i'tidal. Upami i'tidal saparantos urang ruku. Teras cengkat bari ngucapkeun sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, sami Allah teh bari ngangkat panangan sami Allah liman hamidah. Nomor anu salajengna nyaeta nomor kaopat wa indal qiyami minat tasyahudil awali. Dina nalika ngadeg tina tahiyat awal. Nah, jadi urang sadayana dina netepan anu aya tahiyat awalan nyaeta nu 4 waktos maghrib isya duhur sareng asar pasti aya tahiyat awalan. Tah dina nalika bade kaluhur urang sadayana ngangkat panangan Allahu akbar bari neraskeun kana rakaat saterasna. Mudah-mudahan manfaat barokah kanggo urang sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.